Bray. Kita main patarucingan, tebak-tebakan. Mana itu? Wani, sok. Nah, Ger lah. nah. Ah, Hai. Gua punya tarucingan. Ada gajah sama kulkas. Gajah gua masukin ke dalam kulkas. Nah, gua tutup pintuna. Kunci pakai gembok. Nah, kuncinya gua buang. Nah, gimana caranya lu bisa ngeluarin kulkas, lu bisa ngeluarin gajah tersebut dalam kulkas? Ah, oh, Bray. Masa gajah dimasukin sama kana kulkas? Ya, mungkin lah, sing bener lah. Tetarucingan teh anu abus akal. Karena ngaranna kita tarucingan. Emangnya kamu anggap orang bodoh atau kumaha? Henteu, Bang. Ngaranna kita tarucingan. Nya atuh sing abus akal we atuh mah nya gajah ayeuna diabuskeun kana kulkas. Moal mungkin lah. Mun arek ge gajah ngahakan kulkas eta. Emang moal mungkin. Tapi kan ngaranna kita tarucingan, tinggal jawab kudu kumaha gitu carana. Nya atuh sing bener we atuh tetarucingan teh. Lah jadi nyol. Emangnya ente teh anggap urang bodoh atau kumaha? Anggeus kieu carana mah geus lah. Ayo gelut jeung aing lah. Jadi ngajak gelut. Malah jadi ngajak gelut karena kita tarucingan. Nya atuh sing abus akal we atuh tetarucinganana atuh. Jadi hayangna kumaha hayangna? Yang geus lah gelut lah. Kagok aing kapalang ieu lah, ayo. Gelut. Heeh. Tarucingan jadi gelut. Heeh, ayo lah bayar. Cager ari maneh? Alhamdulillah cager awak mah. Gelo.